Aneh kumaha coba eta aduh aing. Ya mengkol kumaha ya. Lamun berangkat Aing pituin kalawan keringrang ngegelan zaman. Aing samakta keyakinan sejamak kalangan adu jogol jeung peurna kenyataan. Kala mangsa dada asa belah lantaran di babuk kodam sagede gaban hayu tarajang ulah inca badina. Mang keur naon? Berang-berang nongkrong di warung. Berarti kerengan si Bang Debleng yang ningali tuh. Terus beberapa lagi datang ningali. Kemananya di teang ka imahna wah di udah ke proyek wah kemana kita si Bang Debleng di WA Aktif. aktif tapi tidak dibaca di Bang checklist 2 Eta mun keur sibuk jeung sibuk tinggal mah kita kelar telepon ya. Halo. Beraku puasa lagi pan karek sapoe geus rek ngabagi THR deui. Siga teh rek ngabagi THR. Edan. Mang Debleng, sarua urang lagi keur neangan teh. Neangan Mang Debleng. Oke mun kapanggih. Di jalan orangnya. Kalau orang kira ya butuh kan si Bang Debleng teh. Ya siap. Puasa mah tuh maju. Beraku karek sapoe geus godin ah. Mang, luplop we sorana Tah, ieu jelas ya. Wing ayeuna ngabuburit biasa bari ieu tadarus. Tah, para kaliwat unggal poe tadarus mah teh. Kudu tadarus ari keur puasa mah nya Mang. Makana mun panggih jeung Mang Debleng, pijakeun gitu. Mas Adun neangan ya. Mang. eta. Musmen. Musmen. Marwa mana kena Mang Debleng. Jadi artis Mang Debleng ayeuna di tengah ka dieu eueuh. Lain tadi teh rek mana eta? Mang motor. Agak Ieu beneran motor mengkol wae. nengkol wae. Ya inilah. Nah, sabarang ieu aku bulan puasa mengkol wae jeung mengkol. Belah siap berarti anyar keneh ya. Tamun kita mumpung can lila, geuat bakal bengkel bisi kaburu parah di. Mengkol wae kitu teh power euy bisi ketarik. Andanak mengkol kan bisa dibuli. Juga tuh di ka bengkel mah urang di dieu heula. Ayo Mang ya. Sampai pada ayo. Iya pada beneran dia motor mengkol wae ada mengkol wae ya bukan naon-naon da anyar gitu teh mengkol wae tadi lah da acan lami da mengkol mah Si mengkol kumaha mengkol? iya mengkol teh pas awal bulan puasa we Ayo. lamun berang teh sok mengkol wae ka warteg. Aja main motor aja mah ya. Nu boga motor we mah. Sayang dahar. Aduh bener euy. Lain sugan teh motor urang mau asal teh geuningan diri urang sorangan geuningan.
Terus dipegang. Asal tanah ke bengkel tadi? Buku tukang bengkel lagi bingung. Bingungan. Emang gue naon sih? Tak eta di bulan puasa eta di awal asup we bulan puasa motor teh ngedadak mengkol weh. Mengkol kumaha mana akhirnya aku bisa mengkol sorangan. Tak jadi kieu ye nya. Teu nyaho naon pas asup bulan puasa teh motor teh hangmet teh mengkol weh. Mengkol nama aneh, mengkol nama bukan nama aneh we dimun caritakeun. Aneh kumaha sih ayo jadi penasaran cikan ceritakeun aneh ya kumaha dik Eta mun dibawa keluar teh motor teh setiap nempo warteg teh hang mengkol we jeung mengkol eta stang teh teu aneh kumaha coba eta aduh aing eta malah motor manehna tuh balik aku yang motor mengkol sorangan ke warteg manehna tuh balik yang godinnya. Ayo motor mah juga ada tina naon bener. Isukana puasana niat sing balik geura macan niat teh tara isaun. mau wae kasarean wae Isukana puasana sing bener jadi mun mangi warteg insyaallah mau ame ka warteg ka motornya. Tapi dah mengarah cari tamu sarua motor urangnya kitu di. Heeh, sarua bisa. Karena ini Aldi mah mengkol ka warteg heeh udah punya orang kumaha tah mengkol ka Imah Ramda. Aidi cekan si Ibi tah mah Geus balik murid nuhun mang salalajo nepi ka tamat mun motorna aya masalah mun motorna mengkol we ka warteg pas keur puasa gancang bawa ka bengkel Mang Hendar di hareupeun kantor Desa Mulyasari. Yo tong hilap subrek Kalabangsa channel. Alhamdulillah orang ayeuna tiasa tepang deui sareng sasi Ramadan tahun 2021. Semangat puasana, semangat tarawihna, semangat tadarusna, kade komsir motor ulah mengkol sorangan. Bener keun heula. Eta motor teh nya keur tas udang sare teh nya urang teh rek mangkat we ka ditu tak ka Alfa ek meuli buah-buahan bagian dia Ini mengkol rumah ya mengkol. iya mengkolna teh pas awal bulan puasa we mengkol wae unggal barang teh hangna teh mengkol we ka warteg Banyak om sendiri ya mah. Kendor. Jadi kita sedikit bisa ya mah. Aldi nu etanya atur nuhun parantos nonton ugi karek saya tang hilap subrek kalau masa channelnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh. Tuh atur nuhun ya. Asa tereh ka bengkel tadi. Tukang bengkel lah dia lah paru